lamun urang nyaritakeun maot urang geus sering tepikeun ka lamun ditawarkeun tapaeh ka nu kolot ulah urang nu ngora nu ngora mah beureun mun ditawaran moal wakadaek ieu nu kolot. Ya kira-kira jamerun nyana mah geus kadaluarsa ngaji kira-kira lamun maot isuk daek can daek keneh bae. Ya Allah, padahal mah di pangsenang-senangna maot lantaran geus eueuh aktivitas teu kudu digawe, teu kudu tani, bahkan teu kudu salat, teu kudu puasa. Jadi sakumaha tadi cek Aspuri atuh geus we idza mata ibnu Adam in qata'a, selesai. Mantak nikmat maot eta geunaheun ih pre segala rupa. Pre jadi tinggal orang menikmati hasil hasil amal urang. Eta si sok dicaritakeun bahwa di jero kubur teh cenah sepi, di jero kubur teh cenah poek, di jero kubur teh cenah sempit. Bohong teh, bohong. Ternyata di jero kubur teh rame, rame ngeleuwihan ti mall nu aya di Tangerang. Rame. Bohong lamun di jero kuburan teh sepi, bohong. Bohong lamun di jero kuburan teh poek, bohong. Di jero kubur teh ternyata rame luar biasa. Kaparangi ku urang di jero kubur teh jeung nu ngaran Remi gaple kreditan jeung kamari nonton main bola araya kabeh araya lah. Tah kuari geus dibejaan ngaji pendi bahwa di jero kuburan teh rame. Kumaha kira-kira daek? Masya Allah. Lamun urang lembur mah urang lembur nu teu masantren teu ngaji ditawaran maot embung teh wajar lantaran nu bakal ka kubur teh babaturan manehanana nu karitu. Pan ai urang mah ieu mun maot kapanggih jeung kitab, jeung salat hajat, jeung salat tahajud. Masuk tahajud emang. Kaparanggi jeung nu ngaran sodako eta teh akan dibentuk-bentukeun di jero kubur teh. Eh ieu saha ieu kasep amat. Oh abdi teh cenah teh salat. Masya Allah kari. Ai ieu saha ieu kasep amat. Abdi puasa. Hari ieu abdi sodako. Hari ieu abdi tahajud. Kan senang tak orang di jero kubur kaparanggih. Dumantak para aulia Allah, para solihin mah maot eta nikmat. Kapanggih di jero kubur ku Haji Pendi. Ya ieu saya jore amat ya. Oh iya abdi mah sok lamun jualan karung dioplos. Ieu nu jore ieu ieu bohong. Nu ieu menipu. Ieu ieu nu ieu. Tah, ieu mah nyedekkeun si Mbak. Araya kabeh. Bakal kaparangi di jero kubur ternyata rame. Masya Allah. Ramekeun jero kubur ku urang supaya urang betah di jero kubur. Ramekeun ti ayeuna jang batur-batur urang. Lamun urang datang ke jero kubur, tilu nu milu, nu dua balik, nu hiji makan milu bae amal urang. Ti mimiti di jero kubur milu ngabarengan urang, moal pisah kajeun ku kumaha ge. Terus we ngabarengan. Nu paling bahaya engke ketika dibahas urang kan iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Kangjeng Nabi teh pan aya yaumil akhir. Yaumil akhir teh hartina poe terakhir. Nu mantak disebut poe terakhir la laila ba'dahu, eueuh peuting ka ditu mah beurang bae. Geus eueuh poe Sabtu jang gajian eueuh. Eueuh jeegle na ge geus eueuh. Siapa masalah seetik bantu wajar we. Eueuh sepotek, eueuh cinglu. Geus tinggal poe we ka ditu eueuh peuting disebut yaumil akhir. Urang percaya ka Kangjeng, percaya ka yaumil akhir. Nah, iya ketika kiamat engke dihudangkeun deui baas ngaranna digiring urang ka mahsyar. Mahsyar ketika Kangjeng ditaros, ya Rasulullah, tepatna mahsyar di mana? Cek Kangjeng Rasul di Yerusalem Masjidil Aqsa. Di berbagai negara, Baghdad, Turki, Yaman, Indonesia, harudang kabeh digiring kabeh ka mahsyar. Urang dieu dihudangkeun ti kubur berangkat ka mahsyar, tempat kumpul. Ya Allah, mantap kuari kudu geura kanyahokeun heula jalan-jalanna besi nyasab, besi nyasab engke ke lain ka mahsyar ka kadi itu di ke Baduy, bahaya ngajauhan. Tah ieu mahsyar. Kangjeng ditaros, ya Rasulullah, hari eta berangkat ka mahsyar teh naik naon ya Rasulullah? Kangjeng nyarita nyarios ngawaler, saur Kangjeng jelema berangkat ti lemburna masing-masing menuju mahsyar teh beda-beda. Wa minha di antarana aya anu arrakibu naik kendaraan. Oh, bangsa Timur Jaya naik kendaraan, batu janda naik kebo deh. Kebeneran kebona meulina kurang beres, tengah jalan ngagedeprek kebona. Tuh Masya Allah, bangsa kiai-kiai anu ngalaksanakeun korban jeung sodakoh ar-raqib naik kendaraan. Wa minha al-masyi ala rijlaih, aya anu lempang suku, lempang suku ti dieu ka Yerusalem. Masya Allah karim, tapi aman datang sebab make amal perbuatan ayeuna. Wa minha aya anu berangkat teh ala wajhihi, beungeutna di handap sukuna di luhur. Coba bayangkan ku urang suku di luhur beungeut di handap, ya karim. Masya Allah, renung-renung ku urang ucapan jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mumpung urang masih kene aya kesempatan jang tobat ka Gusti Allah. Urang lamun ngarenungkeun eta, Masya Allah, moal lila kan. Maot teh nu isuk-isuk sehat, lohor maot, lohor sehat, asar maot. Lamun geus boga amal bagus bahkan ngeunah. Nah iya ya anu make beungeut tuh ka ditu, leumpang teh. Nu paling bahaya wa minha di antara anu leumpang teh deui ala suratil kirodah, beungeutna kos monyet.